Ridwan Kamil netelakeun pihakna bakal masrahkeun masker ka saban puskesmas di Sakuliah Jawa Barat. Kukituna tisaprak poe Senin 23 Maret, warga bisa nampa eta masker ka lawan gratis. Tapi eta masker teh anjokeuneun anu gering tur tadi zona anu positif corona pangreana, nyaeta di Bogor, Depok, tur Bekasi, sarta Bandung Raya. Satu tas masrahkeun alat perlindungan diri atau APD ke petugas kesehatan di sababaraha rumah sakit poe Sabtu isuk-isuk, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pihak nage masrahkeun masker kasaban puskesmas di Sakuliah Jawa Barat. Kukituna tim mimiti poe Senin 23 Maret, warga utamana anu keur gering atau boga gejala gering bisa nampa eta masker kalawan gratis ngaliwatan puskesmas. Masker anu jumlahna 1 juta lembar teh leuwih diutamakeun di leuwek anu positif corona na pangreana. Gratis masker di Jawa Barat, tapi tahap 1 didahulukan kepada mereka yang sakit atau bergejala sakit dan prosedurnya pemintanya di puskesmas. Lianti prak-prakan ngabagikeun masker gratis tarekah keur nyinglar sumebarna COVID-19 teh nyaeta medakeun instruksi keur nutup tempat hiburan malam tisaprak poe Sabtu kamari. Karena biasanya hiburan malam dan lain sebagainya juga banyak tamu berdua yang berpotensi luar biasa, tapi sudah diinstruksikan oleh Pak Kapolda mohon monitor di daerah-daerah untuk melaksanakan kegiatan. Ridwan Kamil nyindekeun sababaraha leuwek nyaeta Depok, Kota Bekasi, Kota Bogor, Kabupaten Bogor, Kabupaten Cirebon, Kota Bandung jeung Kabupaten Bandung mangrupa zona merah lantaran dipapaesan ku warga positif COVID-19. Mangpirang bantuan logistik, kawaspadaan sarta rapid test ge leuwih museur ka eta leuwek. Tapi kagiwari hotel hiji di leuwek Hegar Manah Kota Bandung, rumah sakit anu tacan muka di Jalan Soekarno-Hatta Kota Bandung, sarta 250 kamar di sawatara imah milik BPSDM di Kota Cimahi, kalawan jumlah kapasitas tapi ka 3.000 urang, sayaga digunakeun minangka tempat rawat inap upama jumlah pasien corona beuki mahabu. Budi Hartati, Bandung TV.